Bismillahirrahmanirrahim. Kalayan asmana Allah nu maha murah nu maha asih. Wal 'adiyati dhabhan. Perhatikeun nu lalumpat tarik ngahegak pasukan kuda nu tarik lumpatna. Fal muriyati qadhan. Anu ting burinya seuneu tina talapokna. Fal mughirati subha. Anu terus narajang musuh wanci subuh. Fa atharna bihi naq'an. Anu harita ngamahabukeun lebu. Fa wasaqna bihi jam'a. Anu harita terus narajang ka tengah-tengah musuh. Innal insana li rabbih lakanud. Saestuna manusa teh estuning bedegong ka pangeranna. Wa innahu 'ala dzalika lasyahid. Jeung saestuna manehna nyakseni kana kalakuan kitu teh. Wa innahu li hubbil khairi lasyadid. Jeung saestuna manehna teh kacida kadademes kana harta. Afala ya'lamu idza bu'thira ma fil qubur. Naha manehna teh nyaho kumaha engke dina waktu saniskara nu aya di jero kubur dibudalkeun. Wa hussila ma fis sudur. Jeung lamun geus diebrehkeun saniskara nu aya dina jero dada. Inna rabbahum bihim yawma idzil lakhabir. Saestuna pangeran maranehna kana kaayaan maranehna dina poe eta teh bener maha uninga.